Jadi hukum kieu ngaji. Inna minadz dzunubi dzunuban la yukabbiru hasalatun wala zakatun wala shaumun wala hajjun illa hum fi talabil ilmi. Aya hiji dosa gede nu hese dikiparatanana teu bisa dikiparatan ku salat, teu bisa dikiparatan ku ngaluarkeun zakat, teu bisa dikiparatan ku nyaeta ku puasa wajib, teu bisa dikiparatan nyaeta ku munggah haji jeung umrah. Nah, kunaon atuh bisa kakiparatanna? Illa hum fi talabil ilmi. Angin urang keur ngaji lieur mikiran ilmu, keur ngaji lieur pikiran ilmu jadi kiparat dosa anu gede. Makana santri anu ngaji di kobong loba mikir, makana bersih santri mah teu boga dosa. Bersih santri makana pangaresa Abu Ya Cilongok nyebatkeun santri mah ngeunah ka jeung hees insyaallah ka sorga. Atuh ban eta mikiran we ilmu, mikiran tasrifan, mikiran ngelal, mikiran ngeram, mikiran deui ilmu itu ilmu ieu, ilmu nahwna, ilmu sorofna, balaghahna. Terus lieur santri mah bari gugut ge pan alfiyah santri. Ulah gagah pan syaratna jadi kiai teh kudu budug. Wasyartu santri kalau budug, syarat jadi santri kudu budug. Lamun aya kiai mungkin teu ngalaman budug teu sah jadi kiai. Minimal cenang hejo dua-dua we mah kudu aya dina. Terus tapi sanajan bari kitu lihat kalau sudah mungkin luar biasa. Satu santri itu minimal membawahi 1000 jamaah. Ulah gagah. Benar teu? Sok ngaraji berkah tina ieu peringatan Isra jeung Mi'raj. Mudah-mudahan sadayana jamaah di dieu tambah gatol deui pangajian. Amin. Bahkan tadi ge nguping di neraka luar biasa. Di dieu mah kiai lamun riungan bada Isya beresna tabu 11. Masyaallah. Areling eta teh nya eta barogo cenah ge. Sararene meureun kitu. Masyaallah. Makana jadi jelema ulama perang ya, mun keur ngaji kasinggung ku kiai alus, berarti nyerep eta. Mau ngaji baper ka guru we. Balik teh. Naon cenah teh hayang aing ngaji deui. Naon disindiran wae pada aing tukang usuk cenah. Aduh disindiran we. Bener tah? Makana abdi mah kapok nyarekan tukang usuk teh hayang deui. Bener aing mah. Dibalikeun soalna nyeri hati aing mah. Jadi tukang usuk tara salat tara ngaji pamajikanna eta mang negurkeun sugan ari ku guru nama. Terus sampeurkeun karena go beki awal apa yang tak aku ngajak Mang Semar cageut naon cenah ka dieu atuh nguseup aya cenah jejeunah hiji wah siang nguseup wae kuat poho ibadah poho salat poho itu poho haram tapi dikitu pun sugan derek sieuneun hudang bari nunjuk kiai Allahu Akbar semakin nyentak ae ye dengekeun ku kiai aing mah nguseup ge ibadah nulungan lauk titulung. Terus aing eleh teu wani deui aing ngareka tukang usuk. Masing-masing bae geus. Terus dah geus pokona mah ngaji nya insyaallah sing istiqomah ngaji, sing istiqomah ngaji supaya urang tambah-tambah rimil barokah. Insyaallah sakadap deui urang bakal menghadapi bulan suci Ramadan. Hanya orang silih hampuraan ya itu insyaallah sakedap deui nisfu tos lewat berarti tos sakedap deui urang bakal menghadapi bulan suci Ramadan. Sudah sepakat Menteri Agama termasuk para MUI dari masing-masing wilayah bahwa puasa Ramadan jatuh pada tanggal 1 Ramadan insyaallah. Nanti poe nama iraha pokoknya tanggal 1 pokoknya kitu. Geus urang mula sok lalagaan sok ittihad saya teh nyaho mah geus tuturkeun ceuk pemerintah diumumkeun geus urang teh ngamiluan insyaallah niatan ti ayeuna ngajam ti ayeuna Gusti abdi mah hayang caca puasa Ramadan ayeuna Gusti abdi mah hayang puasa sabulan full dina Ramadan ayeuna niatan ti ayeuna mun urang umur oge insyaallah eta ngajam lagi geus jadi pahala ganjaran amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sanaos bari saalit sing aya manfaatna
sehingga jantankeun kabarokahan ados sadayana jamaah di dieu doakeun simkuring sing poos yuswa bari barokah insyaallah pin dina sanes waktos urang tiasa patepang deui insyaallah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.